Sok sok tuluy we tuluy. Tuluy we tuluy. Ayo ah. Ah. Wilujeng enjing, wilujeng tepang deui sareng Dewa Geng Channel. Denget ayeuna kaleresan hostna nya ku Jisim Kuring anu biasa ngahosan, anu biasa jadi pembawa acara pembukaan di video-video sebelumnya. Ayeuna denget ayeuna nuju jadi CO host alias kameramen gitu. Denget ayeuna Sim Kuring aya di wilayah Kampung Kolecer. Kampung Kolecer, desana Desa Cisayong. Jadi kapungkur teh ieu teh Kampung Kolecer teh sate acan Covid mah biasa disebut desa wisata ataupun wisata desa. Tapi saatas Covid nya kieu kaayaanana kawas nu katingali. Tukang dagang di Pengker itu galung tikar ku Covid ditutup waktu harita. Ayeuna Covid natos mengurang ge pengunjungna kirang minat kulantaran fasilitas-fasilitas nu aya di dieu kirang memadai. Jadi tos kararieu tah tos teu aya estetikana lah, keindahanana, saung-saungna atap-atapna tos balalocor. Janten perlu perhatian oge ti pengurus nu kapungkurnya bahwa Kampung Kolecer ieu teh da meureunnan wisata desa, wisata kampung, khusus meureunnan jang orang kota mah ieu teh ngarareunah udarana sejuk, seueur tetangkalan, pasawahanana, sayuran. Jadi tiasa di janten ieu ge jadi tiasa agrowisata gitu. Nah, kadaleresan di palihan dieu teh biasa Dewa Geng Channel geuning sok nga-explore naon tempat-tempat wisata, aya wisata religi, wisata mistis ya gitu. Kadaleresan meureunnan di dieu teh aya deui karamat gitu, anu dikaramatkeun ku warga sekitar palih dieu teh. Terusan aya di palih kanan Sim Kuring, palih katuhu Sim Kuring ari pemakaman nama ieu pemakaman umum nya di handap nama pemakaman umum. Anapun pemakaman anu eta na abdi kirang paham gitu kan, kirang terang. Da saterang abdi mah ieu teh tempat wisata sareng berhenti ngopi kapungkur mah gitu. Nah, ayeuna mah urang langsung wae ka tempat da meureunnan ngaeksplor ieu mah meureunnan engke lah atos meureunnan engke di awal gitu. Tadi di awal ngaeksplor ieu mah hoyong ningali kumaha-kumaha mah ayeuna mah mangka tempat karamatna heula panginten satos teh karamat wang ningali heula ka palih ditu tuh, ka palih ditu da di ditu teh kapungkur mah aya kafe, tempat kopi kapungkur mah gitu. Duka di ayeuna mah aya. Tapi tacan kuningan deui saatos Covid tacan kapalih ditu deui da kapungkur ge Januarian, bulan Januari tahun ieu keneh, Januari tahun ieu. Abi kur nepi ka ditu, teu nepi ka dieu gitu. Da katinggalina sepi. Jadilah rame. Ayeuna ge wah, ayeuna parah pisan, sepi pisan. Ayeuna ge gitu, pemirsa. Nah, pemirsa Dewa Geng Channel sakitu wae heula. Ayeuna mah langsung lah, aya loba wae ngobrol tadi langsung. Ayeuna langsung ka ditu. Kemana jalan nak? Ka dia jalan letik.
Hmm. Baraya Dabagang Channel tinggali di luhur biasa di tempat-tempat anu disakralkeun, anu dikaramatkeun, aya anu disebut tangkal gede. Ieu teh ieu mah juga nanti tangkal caringin. Caringin ya. Sanes dulurna caringin teh naon tuh ngaranna nya? Nah, ieu aya makam, astana, kuburan anu mangrupi-rupi gitu. Rupi nama aya anu di beton wae di luhur, aya anu masih batu keneh. Tapi kurang uning ya kurang paham. Ya teh maksud batu anu kieu teh naon itu teh? Nah, batu kitu tuh batu paranti diuk. Sepertos kitu aya nu panjang itu tuh, nu panjang. Keleresan ieu teh terang apa-apa. Tidak tahu apa-apa di sini. Makam karamatna karamat saha? Yuk ah naik. Ieu teh lain ngadatangan kuburan lain. Cek beca gitu. Aya karamat kul nyebutkeun aya karamat unggul. Bari teu apa? Saha ieu? Tah batu baheula mah kararieu teu direka-reka. Oh iya bener. Punten. Iya. Tapi aya nu unik ieu mah segi empat tutunggulna. Oh lain ieu mah tihang tatihang ieu. Kerang-kerangnya Lut. Mana kararange ulah atuh. Aya ge reungit. Reungit. Oh tidinya ge bisa. Ah iya mah. Assalamualaikum. Damang. Damang. Tapi batu zaman peralihan. Oh ini baraya Dawagang. Ieu teh anu disebut Dolmen. batu zaman peralihan atau dolmen. Nah, ieu mah lingga, tapi ieu juga geus anu ngadagor ya beh dieuna coplak. Itu. Tah ieu mah dolmen tuh. Ieu dolmennya. Tah eta deui jigana teh. Aduh,
pemakaman umum. Nu ini kayak di luhur badaya. Wow, iya batu-batu itu batu anu sami jenisnya sarang nu tadi itu nu itu dak itu bentuknya. Lingga jeung altar. Nah, Baraya Dewageng channel sadayana nu aya di saantero bumi. Nah, iya anu disebat batu altar alias batu pangcalikan. Tingali datar demprak. Nah, iya batu. Lingga. Oh, batu lingga. Iya. Punten ieu nya. Tapi itu teh menang angkat batuna tanu ieu mah. Ieu menang angkat batuna ieu. Tah, tadina kakubur sakieu. Tah, nu ieu ge sami kieu. Kakubur juga nama dibersihan. Wah, iya masih batu-batuna. Jadi itu batu altar, iya lingga, batu lingga. Mangrupi-rupi jenis batu di dia, dah iya. Ini segitiga kia. Ini batu segitiga. Lingga. Iya kemana iya nya? Ke dia. Iya masih kan lingga. Tuh lingga. Ya, dolmen. Dolmen peralihan. Abad beralihan. Ya ke dia. Nya. Ya lingganya, betul lingga. Masih betul lingga. Tapi ya tos karopok. Mana? Pemirsa, iya kira-kira awalanana tahun sabaraha upami aya nu terang ningali karena bentuk batuna, mangga pemirsa Dawung channel komen wae di kolom komentar. Mudah-mudahan aya masukan ti baraya sadayana, ti dulur sadayana, aya masukan-masukan
ti para ahli itu kumargi jisim kuring mah minim pengetahuan tentang bebatuan dari zaman ke zaman, zaman ke negara kerajaan, zaman peralihan, zaman peradaban Islam dugi ka ayeuna gitu. Tapi di sabudeureun ieu mah teu aya ciri biasana sok aya tangkal geuning anu janten cirina itu aya caringin geus leutikan ciri meureun kapungkur mah aya tapi meureunan geus dituar da ieu laleutikan karek sabaraha tahunan atuh gitu. Nah, oh neme aya bisikan nami ieu kabuyutna teh namina teh nyaeta kabuyutan Eyang Raki. Sekali deui ieu pemirsa hampura tadi mikna jigana teh aya masalah. Jadi ieu lingga, ieu altar, ieu batu anu sakuring kieu nu kurang leuwih 4 meter ke 4 meter, batu penetrasi energi atau batu panolak bala tina gangguan-gangguan anu aya di luar gitu. Gitu. Jadi rada aya paklengai gitu dah. Paklengai langsung reading wang hadiahan heula ka Eyang Raki. Ka sadayana sadulur kabeh upami dongkap ka patempatan sapertos kieu urang istilah nama kudu
syukuran lah bahwa araya anak urang arayeuna teh kulantaran araya anjeuna nu baheula gitu anu tos ngarawat ieu alam samemeh anu ayeuna teh nu baheula ngarawat alam. Jadi kahayangna teh alam teh tetap dijaga, dirawat, diruat ulah nepi ka raruksak gitu. Senajan pembangunan mah bisa ditolak seiring berjalannya waktu, pembangunan terus menerus da jalma ge terus nambahan, tapi disagadengan eta kudu diimbangi ku urang teh ngajaga alamna supaya alamna tetap saimbang ulah nepi ka goncang. Dalamun goncang mah engke alam deui nu nyaimbangkeunana. Jadi kunaon alam ayeuna remen geletuk di dieu geletuk di ditu keur nyaimbangkeun deui dirina, nyaimbangkeun deui alamna ku maranehanana ku alamna sorangan. Jadi alam mah teu perlu direka-reka, teu alam mah nyaho gitu. Ieu teh indah bletok we pak beletuk gitu. Tah gitu. Jadi tetap alam anu bisa ngarawat alam mah urang mah bisa. Alam keneh anu bisa ngarawat mah. Jang nyaimbangkeun lagi ku alam keneh. Gitu. Jadi urang hiji deui pesen jaga alam, jaga susunan alam supaya ulah dingdek gitu. Supaya ulah dingdek tetap belen, tetap saimbang. Kudu tetap saimbang. Itu tah. Tulisan Nah, itu sih kan. jadi Mas turun. jadi batu ieu teh batu asli Iya. pada aya panopangan ya. Biro. Itu dia. Enggak ke sana. Itu ngus aya solar panel. Jadi solar panel teh mesti kudu aya deui kabel. Solar panel mah kumake tenaga matahari, energi surya. Itu panelna. Tapi dina itulah napun solar panelna aya 3 odeng itu teh. Ieu benteng dewa, ieu odeng bisa aya penyerangan. Nah, aya odeng ketinggal itu aya odeng di luhur gede teh lumayan. Itu kemana ka ditu nanya? Hayu alamna mangrupikeun pabukitan, bukit-bukit lah, pasir. Wah, aya batu di jero batu, aya batu di jero tanah.
Teh, muli, wangsul, muli, mangga. Ini dolarnya langsung. Guys. Jero juga nanti. Jeung batuna kan gitu, ngelowak. Nah, batuna mau ini batu kujang. Ini batu kujang kan. Oh, Coba dari sini. ketinggal itu, kelihatan nggak? Ini kayaknya batu kujang guys. Ada gerigian gitu loh, tuh. Kehanap. Tapi di betot teras tadi juga nama jero, jeung rada badag cepot. Tuh, oyag. Coba sama Eke. Kan ge acan. Tuh guys, batuna begitu. Batuna di jero tanah. Jadi itu juga nanti kucainya. Cet kucai muncul eta batu. Tapi udah ngeselila, dah herang lebih dia. Oh, herang nama kucai gitu. Oh, dolmen. Gitu tah. Nyekuk tak. Tapi versi letik nah. Itu saung bekas apaan? Oh, ya di sebelah kanan saya ada saung. Ada gubuk. Kayaknya bekas dulu. Waktu masih sebelum Covid, waktu lagi rame-ramenya ini. Jadi di sana tempat makan, tempat nongkrong, tempat selfie mungkin. Tapi sekarang udah tidak ada pengunjung lagi. Jadi yang jualannya pun tidak ada. Pak Jukut. Ya. Pemirsa Dawageng channel Sadayana, iya teh kaleresan tadi ku abdi disebut Kampung Kolecer, tapi Kampung Kolecer mah kamari kene satos aya ieu wisata ari awal nama jeung dugi ka ayeuna ge tetep ieu teh namina teh Kampung Wangon, Desa Cisayong. Tah kabuyutan Aki atau Eyang Kani, Eyang Raki, Eyang Kani mah nu kamari ditongo atuh eta mah. Nya bisi hoyong terang kabuyutan tawa patitan Eyang Kani aya tadi dia tak di pojok kiri nya. Pojok kanan. Oke, tak gitu lah kalau di pojok kanan atau di deskripsi. Oke, di deskripsi disimpan linkna aya deui nyaeta yang Kani gitu. Oke, sakit wae
Baraya Demageng Channel dulu sadayana uang tutup wae ku jisim kuring cang atos.